Bismillahirrahmanirrahim. Babun ari ieu eta bab fi bayani ahkamil i'tikafi, dina nyaritakeun pirang-pirang hukum i'tikaf. Wa huwa sareng ari itu i'tikaf eta muksun mahsusun atawa muksu mahsusin, cicing anu ditangtukeun min saksin mahsusin, ti jalma anu ditangtukeun pimakanin mahsusin, dina tempat anu ditangtukeun biniatin kalawan ngangge niat. Wa huwa sareng ari itu i'tikaf eta minas syara'i, tetep tina sapalihna pirang-pirang syariat al-qadimati anu heubeul. Kala parantos ngadawu saha Allahu Ta'ala, Allah Ta'ala, wa ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tohiro baitiyalit ta'ifina wal akifin. Wa ahidna jeung geus marentahkeun kami Allah ila Ibrahim ka Nabi Ibrahim, wa Ismaila sareng ka Nabi Ismail, an tohiro kana yen ngabersihkeun itu Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail bait ti kana imah kami, lito ifina pikeun pirang-pirang anu tawab kabeh, wal akifina jeung pirang-pirang anu i'tikaf kabeh. Jadi takmir meureunnya. Wal aslu jeung ari asalna pihi dina itu i'tikaf qoblal ijma'i dina samemeh ijma', eta qauluhu ta'ala dawuhan Allah Ta'ala lafad wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Wala tubashiruhunna jeung ulah ngalap suka aranjeun hunna ka itu zaujat, wa antum bari ari aranjeun kabeh eta akifuna anu i'tikaf kabeh fil masajid di pirang-pirang masjid. Ulah ngaji mah pamajikan di masjid. Tak asal ayat nama nu eta. Di lain jang jima di masjid. Warkanuhu jeung ari pirang-pirang rukunna itu i'tikaf eta arba'atun opat. Labesun tegesna kahiji cicing, wa niyatun jeung kadua niat, wa mu'takapun jeung katilu anu dipake i'tikaf, wa mu'takipun pih jeung anu dipake i'tikaf, wa syurutul mu'takib ayo opat hiji dua tilu jadi mana pokoknya mah eta teh opat we nya daek teh daek pokoknya mah opat teh eta. Wasurutun jeng ari wasurutul mutakib jeng ari pirang-pirang syaratna anu i'tikaf eta islamun islam, wa aklun jeng berakal, wa khulun jeng kosong min hadasi akbarin tina hadas anu gede. Berarti maka hadas letik mah tina naon. Falayasihu mangkatesah naon i'tikafu man i'tikafna jalma itasopa anu kasipatan itu man bidid disyai'in kalawan lalawananana ieu perkara min dalika tina itu syurut. Jalma kafir tesah i'tikaf, jalma gelo tesah i'tikaf, tuluy anu boga hadas gede tesah i'tikaf. Al i'tikafu ari i'tikaf eta sunnatun muakkadatun, sunat anu dikekehkeun atawa anu dimuakadkeun, fi kulli waqtin dina saban-saban waktu, wa huwa jeung ari itu i'tikaf fi Ramadan dina bulan Ramadan eta akadun anu leuwih dikekehkeun, deui leuwih muakad. Tak batur masuk aya 10 poe i'tikaf di masjid itu balik-balik. Atawa 15 poe. Mun hadis mah 10 poe asana, henteu salah. Walayasihu jeung teu sah itu i'tikaf ayal i'tikaf tegesna i'tikaf illa fil masjid kajaba di masjid al-kholis anu murni alladzi anu arduhu anu ari taneuhna itu masjid eta ghairu muhtakiratin eta anu henteu meunang nyewa. Berarti aya meureunnya nyeun masjid taneuhna meunang nyewa. Sawaun satoha sarua bae sat ulah kitu atuh
sawaun sathuhu sarwa bae ari lotengna itu masjid dua rohbatuhu jeung emperna itu masjid al ma'dudatu anu diitung minhu ti itu masjid wa ghairihi wa ghairuhuma jeung salianti itu satoh jeung ruhbah. Rek maksudna rek aya emperan atawa eueuh. Sebab kadang-kadang emper teh teu diitung. Lamun wakafna genep ka genep umpamana, genep meter ka genep meter panjang, genep meter lebar. Tuluy dijadikeun masjid kabeh, dijadikeun jerona, maka emperna teu kaasup kana wakaf berarti. Lain masjid eta mah. Jadi naon rek anu lotengna masjid atawa emperna masjid tetep si naon mah nu i'tikaf mah kudu di jero manaon, kudu di jero masjid. Biniatin kalawan make niat fi ibtidaihi dina mimitina itu i'tikaf. La fi dawamihi henteu dina salawasna itu i'tikaf. Kagoirihi sapertikeun salianti itu i'tikaf minal ibadati nyatana tina pirang-pirang ibadah. Wayan bagi jeung penting lidah hilil masjid pikeun anu asup ka masjid linah wis salatin pikeun umpamana salat. Naon ayan zuro yen nazar itu jalma al intikafa kana itikaf binahwi lillahi alayya an a'takifa kusa umpamana lapat lillahi eta tetep manfaat ka Allah ala alayya wajib ka kami atawa madarat ka kami an a'takifa kana yen itikaf kami au nazartu atawa nazar kami an a'takifa kana yen rek itikaf kami fi hadal masjid ieu masjid muddata iqomati dina waktu cicing kami hadihi anu ieu pihi di itu masjid liusabu karena supaya diganjar saha alaihi itu si jalma sawabal wajib kana ganjaran wajib alus nama kitu cen. Sumayanwi tuluy nganiatan itu si jalma hukana itu nazar wayajibu jeung wajib fin nazri dina nazar naun zikrul fardiyati nyaritakeun kaparduan awin nazari atawa niat nazar kaya kula sapertikeun yen ngucap si jalma lapad nawaitu fardol i'tikafi. Nawaitu niat kuring fardul i'tikafi kana fardu i'tikaf au nawaitul i'tikafa nawaitu niat kuring al i'tikafa kana i'tikaf al manzuro anu dinazarkeun atawa i'tikaf al manzuri wa nu dibajeng disunatkeun naon ziyadatu lillahi taala nambahan lafad lillahi taala ti nawaitul i'tikaf al manzuri lillahi taala atawa nawaitu fardul i'tikaf lillahi taala. Urang mah sok kumaha? Nawaitu itikafa qurban ilallah fil masjid qurban ilallah. Lillahi ta'ala. Wa mana bi teh wa ta'arodo jeung ngasongkeun. Si jalma li adain kana lafad ada wal qodoi jeung kana lafad qodo tergantung situasinya. Wa qaluhu jeung ari pangsaeutikna itu itikaf eta ayal basa yen cicing saha asa suhiji jalma lahzatan dina sawaktu tazidu anu ngaleuwihan itu lahzoh ala qadri tumaninati salat kana ukuran tumanina salat. Bisukunin kalawan cicing au yataroddada atawa bulak-balik jalma qadrodalika kana ukuranana itu salat. Walau nadaro jeng lamun nadar jalma itikafan kana itikaf wa atlako jeng amutlakeun jalma kafa tah cukup hu kana itu itikaf kodro dalika halawan ukuran itu naonnya itlaku lah lihusul ismihi karena supaya hasil ngarana itu itikaf
Wal afdalu jeung ari anu leuwih utama eta yaumun kamilun sapoe anu sampurna, sapopoe berarti. Hurujan karena keluar min hilafi malikin tina kaitilafan Imam Malik. Wa yustahabu jeung disunatkeun naon dommul lailah ngumpulkeun peuting ilaihi kana itu yaum, sapoe saputing berarti. Eta alusna nya supaya urang itikaf urang teu diihtilafkeun ku ulama nu sejen buktina ku Imam Malik. Cek Imam Malik mah berarti kudu sapoe saputing naon teh. Itikaf teh kakarek disebut itikaf ringan sajorelat mah. Memenit umur cicing masin itikaf oh, disebut itikaf. Cek Imam Malik. Tapi cek Imam Syafi'i mah asalkeun aya saukuran tumanina salat cicing di masjid diniatan itikaf eta jadi itikaf. Wa mana biteung min hilafi ma wa yusahabu jeung disun geus wa tutlabu jeung disuprih naon al muwadzabatu ngalanggengkeun ail mudawamatu tegesna ngalanggengkeun ngadawamkeun alai kasih jalma kullama dakhala iraha bae asup itu si jalma al masjida ka masjid lasiaman sumawona atawa terutama al masjidal jami jami'i ka masjid jami. Wahua sarang aritu masjidul jami eta afdolun lewih unggul lil intikapi pikeun intikaf lika surati jamaatihi karana loba jamaahna itu masjid goliban dinagalibna tapinya walis tigenaihi jeung karana tebutuhna itu jalma anil huruji tina kaluar minhu ti itu masjid lil jumati pikeun jumat lil jumu'ati pikeun Jumat wa khurujan jeung karena kaluar min hilafin tina kaihtilafan mujibu mujibin anu ngawajibkeun hi kana itu itikaf wa yutlabu jeung disupri naon al itikafu itikaf kula waktin dina saban-saban waktu hatta auqat talkarohati sehingga dina pirang-pirang waktu makruh tas asar. Ah, saban waktu efek teuna naon. Khususon barina khusus atawa dina khususna fi Ramadan, dina bulan Ramadan wa fil usri jeung dina 10 poe al awahir, pirang-pirang anu akhir minhu tina itu Ramadan. Jadi 10 poe terakhir dina bulan Ramadan itu leuwih khusus i'tikaf teh. Itu balik-balik jalma teh. Sahur di anturan, buka di anturan, cicingnya di masjid, salila 10 poin. Ayo Ramadan tegesna bulan Ramadan, afdolun eta leuwih utama. Minal itikaf tinimbang itikaf figoyrihi disalianti itu Ramadan. Limwa dobatihi karena ngamayengkeun anak Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal itikafi kana itikafihi diina itu Ramadan. Wadalika jeung ari itu muwadzabah tadi aya muwadzabah muwadzabatihi eta li talabil itlah karana nyuprih ningali ala lailatul qadari kana lailatul qadar jadi nunungan lailatul qadar teh cicing di masjid payuhi tuluy mang payuhi mangka ngahirupkeun itu si jalmah kana itu lailatul qadar imma bi salati bohnaha kalawan salat salat sunat au bi dzikri atawa kalawan dzikir fi aksaril laili dina anu lobana peuting atawa kalolobaanana peuting au bil jamaati atawa kalawan berjamaah fi salatil isya dina salat isya wa subhi jeung salat subuh wal amalu jeung ari ngamalkeun fitilkal lailah dina et jawal amalu jeung ari amal fitilkal lailati dina eta peuting eta khairun leuwih alus minal amali tinimbang amal fi alfi syahrin dina sarebu bulan maksudna peutingan mana peutingan Lailatul Qadar farun ari eta hiji cabang la yukrohu henteu dimakruhkeun lil mu'takifi pikeun anu itikaf naon sanatun barang gawe kahiyatotin sapertikeun ngaput fil masjid di masjid malam tuksir salagina henteu loba itu sonah ila kita batal ilmi kajaba nulis ilmu patusanu mangka eta disunatkeun itu kita batul ilmi
Lianaha karena sanyana kitabatul ilmi eta ibadatun ibadah. Tutulisan ngaringkas kitab di masjid atawa mutolaah mangis pugu mutolaah mutakarah niat itikaf sunat eta teh di masjid. Nya sunat itikafna nya sunat naonana ibadahna. Jadi menang double, menang dua. Taksing daek ngapalkeun di masjid, tutulisan ilmu di masjid. Walahu jeung eta tetep meunang ka itu si jalma naon tasrihu syarihi nyisiran rambutna itu si jalma pihi di itu masjid dil itba karena itba. Wal amru jeung marentah bi islahi umurihi kalawan ngaislahkeun pirang-pirang urusanana jalma wa tahadusi jeung cacarita. Bima kalawan perkara la asima la isma anu teu aya dosa eta tetep dina itu umma. Cacarita di masjid tapi lain pidosaeun. Pek teu nanaon bari itikaf. Salah satu ngagibah we. Ngagibah di masjid doraka itu. Wal aklu jeung barang dahar. Wal akli jeung barang dahar wasurbi jeung barang inum wal wudui jeung wudu wa ghusli yadaihi jeung ngumbah dua leungeunna jalma pihi di itu masjid. Malam yuqadar salagina henteu ngotora malam yuqadar salagina henteu ngotoran itu si jalma hukana itu masjid. Wa ila jeung lamun teu bisa kitu haruma taharam itu goslun. Wal aula jeung ari anu leuwih utama lil mutaqi pipikeun jalma nu etika petal istigolu katungkul bil ibadati kalawan ibadah. Kamu tola'ati ilmin seperti ningalian ilmu mutola'ah ngabalikan. Wasimaihi jeung ngupingkeun ilmu ngaji. Wasolatin jeng solat, wayusanu jeng disunatkan naun al ijtihadu ijtihad fil ibadati dina ibadah fil lailatiha dina petingan lailatul qadar. Wayaumiha jeng poenanana itu qadar. Wahia jeng ari itu qadar etaba kiatun ila yaumil kiamah. Bakiatun anu tumetap ila yaumil kiamati nepi ka poe kiamah. Wa munhasiratun jeung anu narima karingkes fil usril akhir dina 10 poe anu akhir min Ramadhana tina bulan Ramadhan indal imam Syafi'i mungguh imam Syafi'i. Wa talzamu jeung ngamistikeun ulah ngamistikeun atuh. Wa talzamu jeung misti itu lailah lailatan dina hiji peuting minhu tina itu Ramadhan bi ainiha kalawan datiyahna itu lailah. Pasti itu pasti dina 10 poin akhir teh peutinganna aya Lailatul Qadar ngan dukanu mana alal mu'tamad numutkeun kaul mu'tamad pakila mangka dicaritakeun hiya ari itu lailah eta Lailatul Hadi wal isrin eta peutingan ka 20 hiji wakila jeung dicaritakeun eta Lailatul Salis wal isrin peutingan ka 23 wakila Lailatul Sabi wal isrin peutingan 27. Wa muqabilul mutamad jeung ari anu malawanan kaul mutamad eta nahasanyana itu lailah eta tantakilu pindah-pindah itu lailah filayalil usri dina pirang-pirang peutingan anu 10 wa qadzakaru jeung nyata geus nyaritakeun para ulama laha kana itu lailah dobiton kalawan pelonggeran alal kauli netepan kana kaul binti koliha kalawan narima pindahna itu lailah filayalil usri dina pirang-pirang petingan anu 10 wanadoma jenggis nganadomken hukana itu dobit sabanduhum sapalihna para ulama pakola mangkanya rios itu ba'dun. Naon tete? Ya. Ubul isnen gitu. Ya ubul isnen he anu resep kana poe Senen nya. Wal Jumuat jeung kana poe Jumat. Muwaidun
Muamuaidu eta pirang-pirang tempat janji, muaiduka eta pirang-pirang tempat janji anjeun. Wal arba'a jeung kana poe Rebo, wal ahada jeung kana poe Ahad. Toy. Toy itu teh. Toy. Nilepkeun anjeun li ta'yidika kana ngajauhkeun anjeun. Bika bukan buka buka cerik kepisan logatnya cerik lika kami naon asabtu poe sabtu hia ari itu aduh saha hia teteh ini bener hiya hiya ya tawang aduh naonnya ya komis he poe kemis he hiya ya komis he poe kemis idaka kana lebaran anjeun ka aku kabin ya. Selasan. Isu kuenya dianyuk eta mah. Ieu teh kaharti euy. Langsung we kana kahanap. Eta ngadomna isu we. Insyaallah. Nu ngaji meunang, nu teu ngaji moal meunang. Wal makna jeung ari maknana innahal inhala. Innahala. Sanyana tanggal inna kumaha teh sahri saum sanyana tanggal bulan puasa bil isnin inhala lamun tanggal bulan puasa eta bil isnin poe senen kitu meureunnya awil jumuati atawa poe jumat palailatul qodri mangka ali peutingan qodar eta lailatul Hadi wal isrin eta peutingan ka 20 hiji. Yo. Jadi lamun téa mah bulan Ramadan teh bertepatan poe Senin atawa poe Jumaah, maka cenah cek para ulama Lailatul Qadar teh maleman ka 20 hiji. Wahwa sareng ari itu Hadi wa isrin eta adadun. Ya ya hubu nyanya ya sabaraha geus poho deui nya bil jumal kalawan ada jumlah wa in hal jeung lamun tanggal itu saum eta bil arba'a dina poe Rebo awil ahad atawa poe ahad falailatun palailatut tasi wal isrin maka eta peutingan ka 29 mun tanggal hiji bulan Ramadana poe Rebo atawa poe ahad maka Ramadan lailatul qadarna maleman ka 29 bahwa ada duntoy. Atau itu 29 katanya. 20 jeung 9. 9 10 jeung sabara? 10 jeung 18 katanya. Iya. Hah? 10. Tau sabara? 8. Iya. 10. Jadi 18 nya. Aduh kurang hiji mang ya berarti. Kurang 10. Hah? Iana 2. Iana 2 merenya. Tai. Eta ayat tasdidan ya teh. Tai. Jadi Iana 2. 29. Pokoknya mah 29 we eta daek teu daek. Yo jumal. Lain hala jeung lamun tanggalna itu saung eta bisa beti kalawan poe Sabtu falailatul salis mangka falailatul salis mangka eta peutingan ka 3 wal isrin jeung 20. Jadi peutingan ka 23. Wa huwa adadun bukan buka. B 2
Kap? Kap sebera? Beranya. Oh, nuliskeun ieu teh kap. Hah? Kap 20. Alif hiji. 2 20 hiji. Jadi sebera? Jadi 23. Bil jumal. Wa in hala jeung lamun tanggalna itu saum eta bil khamis dina poe Kamis falailatul khamis wal isrin mangka eta peutingan ka 25 wa huwa jeung ari itu khamis wal isrin eta andadu hayyin hay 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 yana dua katanya iya 20 ha seberapa 5 jadi 25 bil jumal. Wa in hala bisulasa lamun tanggalna itu saum teh eta bisulasa dina poe Salasa falailatul sabi wal isrin mangka eta peutingan ka 27 wa huwa jeung ari itu 27 eta ada du kabid kap 20 alif hiji b 2 dal 4 nya jadi 2 jeung 2 2 hiji 2 3 2 7 ah bener bil jumal wabil jumlati jeung kalawan jumlahna pahia mangkari tu qadar eta minal asrori tina pirang-pirang rahasia itu cuma ulama yang tahu. Nah, maksudnya nu bisa nganyahokeunana anu sok manggih we nu bisa nganyahokeun allati anu yatlau anu ningali salogo si Allah alaiha kana itu asroh man kajalma awas ningali Allah mah berarti make rahmatnya man kajalma yasau anu ngersakeun Allah min ibadihi ti pirang-pirang hamba Allah wa yundabu jeung disunatkeun naon ayak suro yen ngalobakeun jalma filailatiha dina peutinganna itu qadar min qaulin tina ucapan lafad Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ieu urang mah sok kumaha? Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma nun gusti innaka sanyana gusti eta afuwun anu seueur ngamaafna tuhibbu mika cinta gusti al afwa kana ngamaaf fa'fu maka mugi ngamaaf gusti anniti abdi. Wa ya betulu wa yubtiluhu cekapnya 6:30 wa yubtiluhu wallahu a'lam bissawab bin fa'na bima alam tana rabbi.